sekaligus urang sadaya haul ka guru urang sadayana sepuh kita Pak Kiai almarhum Al-Maghdurlah. Mengapa kita ta'zim ngagungkeun? Karena Nabi itu agung, la'ala khuluqin adzim. Mengapa di bulan Rabiul Awal? Karena di bulan Rabiul Awal itu syarat sejarah Rasul. Yang paling populer Nabi lahir di bulan Rabiul Awal. Gara-gara Nabi lahir, maka Rabiul Awal ganti nama jadi bulan Maulid atau Maulud. Maulud isim maf'ul, Maulid isim zaman. Kusabab sin salah nyebutna lempengkeun jadi mulud. Nah, itu teh menghindari pertanyaan maulud atau maulid, muludan. Ya, muludan mah deket karena mulutan. Sebab rumus ngaji di Ciamis mas singkat, padat, melekat, nu paling penting balik mawa ilmu nu manfaat. Nu nyebut berkat, ieu pakuwu panitia sing tanggung jawab. Sebab menyatukan umat yang paling efektif itu memang dengan nyatu. Susah bersatu tanpa nyatu. Sepakat? Alhamdulillah, saideologi jeung hati. Saya ingin mengingatkan para santri, pangapunten para kiai, ada kitab tarikh ipis kitabna Nurul Yakin fi Sirati Sayyidil Mursalin. Kalau baca sejarah Nabi di kitab tipis itu, ternyata bulan Rabiul Awal itu bukan hanya bulan kelahiran Nabi. Nabi lahir bulan Rabiul Awal, ya. Tanggal 12 Rabiul Awal tahun gajah. 20 April 570 Hijri Masehi. Di Sunda masuk dinadomkeun. Apa Ibu? Gusti urang kumaha laguna? Ah banyak itu. Gusti urang sarerea Kanjeng Nabi anu mulya Muhammad jenenganana Arab Quraisy ramana ti Abdullah ibuna ti Aminah dibabarkeuna di Makkah wengi Senin Rabiul Awal bulana tanggal ka aribu wapuluhna ari bilangan tauna 500 cariosna 70 panambihna sareng sahiji punjulna. Pakai abdi keur budak nu penting mah apal we sabab pun teu apal ditantungkeun. Tapi ternyata itulah metode orang tua kita, guru-guru kita, sepuh-sepuh kita mengajarkan tarikh, mengajarkan sejarah melalui nadom. Sudah dewasa baru mikir, oh iya teh eusi nama sejarah Nabi lahir 12 Rabiul Awal malam Senin tahun gajah 20 April 570 Hijri Masehi. Mirip kan dengan apa yang dibaca, yang ditulis oleh Syekh Al-Barjanji. Walamma tamma min hamlihi sahrani ala mashuril aqwanil marwiyah tufiya bil madinatil munawwarati abuhu Abdullah. Itu juga sama kisah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ternyata bukan hanya lahir Nabi Rabiul Awal itu, tapi hijrah Nabi juga bulan Rabiul Awal. Hijrah yang saya maksud finish hijrah, bukan start hijrah. Hijrah nu mana? Hijrah Kanjeng Nabi ti Mekah ka Kuba sebelum ke Madinah. Ai ti Mekah ka Kuba teh Ibu
taroskeun ka haji nu nembe mulih umroh itu jarakna 480 genep kilometer. Jejebkeun we 500 balah kurang 4. Pilih teu perjantan ke pami bapak umroh nyanak benang tarik ti haram ka Kuba, insyaallah ditewakaskan. Tapi Nabi hijrah sanes mapai jalan nu dilangkungan ku haji jalan tol ngemplang badan, bukan jalan itu. Hijrah Nabi itu naik turun gunung batu, dibeberi kaum musyrikin, diudag-udag kaum kafirin. Nabi terhambat perjalanan dengan debu padang pasir. Berulang kali Nabi menahan lapar. Dalam tarikh disebutkan Kanjeng Nabi bahkan ngaganjel patuangan aku batu lebah udalna. Berulang kali Nabi sering sekali menahan haus karena kendaraan cuman onta. Perbekalan saaya-aya nu nyarengan ukur sahabat setia Abu Bakar jenenganana. Beliau hijrah dari Mekah menuju Kuba sebelum ke Madinah di bawah ancaman honusan pedang pembunuh. Sumping naka Kuba itu kaping 2 sesih Rabiul Awal. Menurut catatan kitab Nurul Yakin fi Sirati Sayyidil Mursalin. Para santri tingali dina kitab tafsir Yasin karya Imam Al-Hamami, kitab tafsir nupang ipisna. Itu dikisahkan para pemuka Makkah nu dipelopori ku Abu Jahal jeung Abu Lahab. Punten Ibu, Abu Jahal jeung Abu Lahab teh barayana Abu Gosok. Gerah dengan ajaran Kanjeng Nabi Muhammad. Yang paling mengganggu adalah ada kebiasaan naurud dan mahrozah. Setor upeti setahun 2 kali itu diganti oleh Nabi. Bukan hanya dihentikan, diganti. Qad abdalakumullahu bihima khairan minhuma bi'indil adha wa 'indil fitri. Begitu kata Nabi. Artinya ada ajaran yang disebarkan oleh Nabi Muhammad menghentikan pendapatan para pemuka Makkah. Maka Muhammad diolok-olok, maka Kanjeng Nabi Muhammad dibujuk supaya menghentikan ajarannya. Tapi ternyata Gusti Nabi tidak menghentikan dengan bujukan itu, tidak terbujuk oleh rayuan-rayuan mereka. Ganti cara, disingsionan, ditakut-takuti. Kanjeng Nabi kesieuna. Maka berkumpullah mereka bagaimana mencari cara yang menangkap dan menghentikan Muhammad. Maka muncullah ide yang cemerlang dari sisi kejahatan. Tangkap Muhammad, bawa ke Jabal Abi Gobes, interogasi di sana. Jika dia mau menghentikan ajaran agamanya, bebaskan Muhammad. Tapi kalau tidak berhenti, bunuh Muhammad. Tapi yang membunuhnya jangan seorang, harus seluruh kabilah Mekah terlibat. Maka mereka udunan. Biaya penangkapan Nabi Muhammad itu dikumpulkan mun dipeserkeun kana onta, ibu kenging 100 onta. Ulah ningali harga onta ayeuna 3.500 real, Pak. Tapi onta saat itu adalah kendaraan utama. Kira-kira untuk menangkap seseorang biayana menang 100 Innova, Pak. Mun pakuwu tadi keur sambutan tewak wasdi Innova hiji abdi balik ayeuna kek, Pak. Begitu memeh abdi paeh, abdi nyarita ari ente bojeun kuing boga urusan naon? Ah, kuing mah teu boga urusan, nu penting mah Innova we hiji. Itu kira-kira yang disebut Suroko. Begitu pedangnya jatuh, ari anjeun boga urusan naon jeung kaula sur Kanjeng Nabi Muhammad, kuring teh ka anjeun teh resep henteu keul, mudag sote. Patah we kabita ku hadiah 100 onta, mun kuring bisa nangkap anjeun. Kata Imam Al-Hamami, pada satu malam yang direncanakan dikepunglah rumah Nabi itu. Punten, upami bapak nuju beres sa'i, selesai sa'i,
di Marwah, keluar ke sebelah kanan aya pelang maktabah, bangunannya paling 4 ka 6. Rumah sebesar itu dikepung ku jeger Mekah 20, sebab di Mekah saat itu ada 20 kabilah. Jadi kira-kira baheula urang keur SD pernah sok hahayaman dengan Pak hese moncor. Cek Abu Jahal Muhammad benang anjeun peuting ieu rek lumpat ka mana. Sabab pagar betis. Saur Imam Al-Hamami, Kanjeng Rasul keluar ti bumina ngaos surat Yasin ayat 1 dugi ka 8. Wa ja'alna min baini aidihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghsaynahum fahum la yubsirun. Nu mawi ku santri nu nalaktak mah eta teh sok diwiridkeun pake aji halimunan. Baheula mun naik bus jarak jauh para santri eta teh dibaca we terus ambeh teu kapanggih ku kenek. Jadi kan gratis tuh. Ya sebab ai santri baheula mah boga dosa nu teu karasa eta ai ngalogat busana teh meunang nyokot tina jok mobil. Jadi lamun diteuneut lamun kabagian duk dina jok mobil jokna soreh atoh sabab bisa nyokot busa. Eta na fakturan eta kuring kudu ngaridokeun ka saha da teu apal mobil lagi nu mana. Tapi satu saat saya isi ke pengajian di Cilamaya di Karawang. Bubar pengajian jam 1. Rek wangsul ditahan Pak ku babinsa jeung babinas teu meunang mulang. Naon sababna? Di pertigaan Gempol Cikampek ke Cilamaya nuju aya tawuran tukang beca jeung awak angkot, supir angkot. Cek babin mas Pak ulah mulih kulem di dieu wayahna sebab bahaya itu saling serang saling lempar teu aya jalan alternatif. Cek sim kuring punten Pak abdi gaduh janji anjing aya acara di Baregbek jadi abdi kudu wangsul ayeuna. Tapi teu sanggeum ngawalna Pak baelah cenah abdi mah teu kudu dikawal ngan tonggo ka karulem we di dieu. Setengah jam abdi mun di ditu darurat abdi wangsul deui. Begitu saja jalan 4 kilo mah aya Pak terus we dibaca wa ja'alna min baini aidihim sadda wa min khalfihim sadda fa qsaynahum fa hum la yubsirun. Terus dibaca sampai pertigaan Gempol teu aya nu nyampeurkeun teu aya nu megat teu aya nu maledog tawuranna geus bubar Pak. Anu penting mah salamet we. Kata Imam Al-Hamami itu yang dibaca baginda Rasulullah Yasin 1 sampai 9. Nyomot pasir kesiksa etik diawurkeun maka lewatlah Kanjeng Nabi tanpa diketahui ku 20 jeger nu keur ngepung bumi Kanjeng Nabi. Rasul sampai di Jabal Tur karek sadar kan ngepung. Ieu Muhammad teu keluar didobrak dilebet nu aya Sayyidina Ali. Apa yang terjadi? Sayyidina Ali tadi kukumaha. Mengapa? Sebab dia dibayar untuk menangkap Nabi Muhammad bukan untuk kepentingan lain. Kira-kira mun make bahasa sindang asih lamun lewat Muhammad orang dibayar 100 onta lamun Ali nu beunang saha nu mayarna kitu kan kira-kira. Maka bubarlah pengepungan itu diganti dengan pengejaran dibagi 2. Sapalih mudag ka Jabal Sur, sapalih mudag ka Jabal Nur. Posisi samping haram itu kira-kira jarakna sami. Ka Jabal Sur kirang langkung 4 kilo, ka Jabal Nur kirang langkung 4 kilo. Nabi ada di Guha Tur di Jabal Nur. Nunggu dan dugi kadinya Pak. Lain guha badag seperti guha pamijahan sanes Pak. Abdi oge nu Popsi, abdi tekan ketua Popsi Persatuan Orang Pendek Seluruh Indonesia. Tapi can ngiring pilkada ayeuna. Sebab partainya can sah. Mengapa? Stuntingna kaburu dilarang. Jadi profil stunting aya di hareup ayeuna. Kanjeng Rasul calik Sayyidina Abu Bakar calik. Begitu nu ngejar itu sampai di dekat guha, Sayyidina Abu Bakar nangis itu. Sok sir teu bisa melindungi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
ditepuk-tepuk pundak Sayyidina Abu Bakar, la tahzan innallaha ma'ana. Jangan sedih, jangan prihatin, Allah bersama kita. Abdi sok emut pisanggem bu ajengan Manon Jaya almarhum almaghfurlah ke Haji Hoirah Pandi. Gadekeun diri ke Allah, maka Allah yang menjamin kita. Ayo orang mau bujeng-bujeng ngagadekeun diri ke Allah, ragu we jeung mama. Tapi begitu mudah Allah menyelamatkan kekasih, menyelamatkan hambanya, menyelamatkan orang yang dipilihnya. Sugan Gusti Allah nurunkeun pasukan malaikat, henteu. Allah ngalungsurkeun pasukan jin, henteu. Siapa yang diutus Allah? Lancah titah kadinya, ngising lancah beres perkara, Pak. Berapa kali Abu Jahal, Abu Lahab ngumpulkeun pemuka Makkah? Sabara kali ngumpulkan pemuda jeger pilihan di 20 kabilah, di briefing, dilatih. Ternyata dilawan aku naon, lancah ngising beres. Naon sebabna? Ramat ranteng balik deui. Itulah cara Allah memperdayakan mereka. Perjalanan hijrah Nabi di Mekah ke Kuba itu arahnya ke Jeddah seperti setengah lingkaran. Ku para ahli sejarah diperkirakan lebih dari 800 km perjalanan hijrah Nabi di Mekah ke Kuba. Sampai di Kuba tanggal 2 Rabiul Awal. Sumping ke Kuba dalam perjalanan ratusan kilometer, ternyata Gusti Nabi sanes istirahat. Taya benten jeung urang pangarengan teh. Pan urang malamun wih ti Ciamis datang setengah genep sore da magrib teh ka masjid, Pak. Di ditu mah di pangarengan. Ditaroskeun teh ku ajengan asa teu katingali ka masjid peuting kan di mana abdi teh wangsul ti Ciamis cara teh. Nabi hijrah lebih 800 kilo sampai di Kuba istirahat bukan membangun masjid. Dan itulah masjid yang menjadi sejarah, masjid pertama yang dibangun oleh Nabi Muhammad SAW. Kan cenai masjid pertama dibangun Masjidil Haram, mohon masjid yang pertama ada di bumi Masjidil Haram, tapi yang membangunnya itu dalam sejarah Nabi Ibrahim. Ai masjid pertama dibangun ku Kanjeng Nabi Muhammad, kan Masjid Kuba. Kapan dibangun Masjid Kuba? Bulan Rabiul Awal, 22 hari selesai pembangunan Masjid Kuba itu. Numawi Masjid Kuba itu termasuk punya keistimewaan. Sholat sunat 2 rakaat di Masjid Kuba senilai umroh sunat. Jadi nu umroh nu haji hampir pasti dicanak ke Masjid Kuba, sebab ada keutamaan tersendiri. Tapi gogodana lumayan, Pak. Naon sababna? Payunan Masjid Kuba teh loba nu dagang. Termasuk nu dagang korma hejo. Tuluy dikampanyekeun. Korma hejo teh hasiatna teh bisa ngajak-jakeun si eta. Cicing budak moal ngarti. Atuh bangsa nu sarepuh mah ribut tak eta teh. Poli nu 2 bongkot 3 bongkot asupun kana koper pan salat sunat teu kaburu. Hanas we salat sunat teu kaburu, ai pek teh korma hejona teh buru kana koper. Jadi ganjaran umroh teu meunang si eta na ngampleh anger. Ka eta bogodal. Aya we gitu. Masjid Kuba. Bukan hanya itu, Nabi pertama kali mendirikan sholat Jumat itu bulan Rabiul Awal di sekitar Kuba itu. Nabi imam Jumat, Nabi jadi khatib Jumat bulan Rabiul Awal. Di penghujung Rabiul Awal, Nabi melanjutkan perjalanan di Kuba ke Madinah, nu harita disebut Yasrib. Makkah Kuba 800 kilo, Kuba Yasrib alias Madinah kirang langkung 4 kilo. Perjalanan Mekah Kuba mencekam penuh ancaman. Perjalanan Kuba Yasrib, Masya Allah sangat menyenang, disambut senang-senandung kebahagiaan. Disambut kiri kanan, membacakan syair. Tala'al badru alaina min saniyatil wada wajib syukur alaina
mada'a lillahi da. Itu ungkapan syair menyambut Nabi ketika datang ke Yasrib. Ayeuna urang sok pakai nyambut panganten, Pak. Tola'al badru alaina geus moncorong bulan purnama di tengah-tengah urang sadaya. Padahal Kangjeng Nabi teh sumpingna siang, ulah dianggap gerhana sanes. Tapi Nabi diibaratkan bulan dina pada nyaangan jagat buana. Sehingga diukir bahasana ku Syekh Al-Barjani, anta samsun, anta badrun, anta nurun fawqa nuri, anta iksiru wa ghali, wa anta misbahu suduri. Anta samsun, engkau Nabi bagikan sinar matahari yang menyinari bumi. Anta badrun, engkau seperti bulan yang menerangi jagat buana. Anta nurun fawqa nuri, engkau Nabi bukan cahaya biasa tapi cahaya yang lebih terang dari cahaya-cahaya yang ada. Wa anta misbahus suduri, engkaulah lentera penyejuk penerang hati dan dada kami. Ungkapan kebanggaan ke Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi sumping di Madinah, di Yasrib itu Rabiul Awal. Dalam satu catatan sejarah 24 Rabiul Awal. Parebut hoyongankan Kanjeng Nabi. Mangga lingih di rorompok ceuk saurang, mangga lingih di rorompok tuangeun tos disayogikeun ceuk saurang deui, mangga di rorompok anggo ku salira ku abdi disangakeun bumi rorompokna ka salira. Ceuk saurang deui abdi mah mangga sareng tanahna, nu saurang deui embung eleh sareng kebon korma di pengkerna, nu ceuk nu saurang bumina kebon kormana ternak ontana mangga kanggo salira. Parebut. Apa jawaban Nabi? Aranjin tong waka mikiran imah kami nu kudu pangheuleun di pikiran teh rumah Allah, Baitullah, masjid. Maka dibangunlah bukan rumah Nabi, tapi yang pertama dibangun itu Masjid Nabawi. Jadi Masjid Nabawi itu dibangun di bulan Rabiul Awal. Awalna pertamana. Mun ayeuna mah meureun peletakan batu pertama teh bulan Rabiul Awal. Tapi itu saat agung Masjid Nabawi nu ayeuna Pak, ukuranna pertama dibangun tidak sebesar sekarang. Ayeuna mah ibu Masjid Nabawi teh 16 hektar. Ieu Masjid Al-Huda sabaraha hektar. Jadi lamun nu balik ti Madinah ti Mekah sasab di masjid bejeungna da masjidna ge 16 hektar. Ai di pangarangan sasab mah lain bakat ku lega masjidna, bakat ku langka ka masjidna. Jadi itulah peristiwa Rabiul Awal, lahir Nabi Rabiul Awal, sumping hijrah Nabi Rabiul Awal, Nabi pertama membangun masjid, Masjid Kuba Rabiul Awal, Nabi pertama kali mendirikan sholat Jumat bulan Rabiul Awal, Nabi ngawitan sumping ka Yasrib bulan Rabiul Awal, Nabi ngawitan ngabangun Masjid Nabawi bulan Rabiul Awal, bahkan wafat Nabi bulan Rabiul Awal. Itulah sebabnya Syekh Salahuddin Al-Ayyubi menobatkan Rabiul Awal itu menjadi sahrud dakwah, bulan dakwah. Untuk apa? Kita membuka sejarah Nabi. Sejarah itu penting. Tinggali surat Hud ayat 120. Wa kullan naqussu 'alaika min anba'ir rusul ma nusabbitu bihi fuadak. Setiap kami mengkisahkan para nabi dan rasul. Para ahli tafsir menyebutkan 1/5 Al-Quran itu sejarah. Bahkan diisyaratkan dalam surat Al-Fatihah, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Jadi ada perjalanan, ada sejarah. Ada sejarah orang-orang baik, ada sejarah orang-orang yang tidak baik juga. Dina Al-Quran ayat sejarah manusia pertama Kanjeng Nabi Adam alaihi. Tapi juga bukan hanya baiknya, dina Al-Quran juga ada kisah pembunuhan manusia pertama dalam kisah Kabil dan Habil. Dina Al-Quran ayat kisah bapana soleh budakna salah, seperti Kanjeng Nabi Nuh alaihi salam sareng Kan'an. Ulah make alaihi salam lah Kan'an. Jadi lamun ayat bapana soleh budakna salah geus aya ti dituna.
rama nama tahajud tara kalangkung duha tara kaliwat nah ibu dakna subuh ge kaberangan we jeung kaberangan. Ada sejarah dalam Al-Quran tipe orang tua yang soleh bapana salah anaknya. Di Al-Quran ayat kisah suamina soleh istrina salah, seperti kisah kanjeng Nabi Lut alaihi salam. Jadi lamun ayeuna urang nyaksieun aya caroge na bager istrina cerewet eta teh geus aya ti dituna. Bapana rek infak rek wakaf cek si ibuna mikir heula bapak geus aya ti dituna. Di Al-Qur'an aya pejabat tinggi raja lain raja biasa tapi raja nu ngarajaan para raja, pangkat tertinggi jabatan pangluhurna, kekayaanana lain 1 hektar 2 hektar sabelah dunia, pinterna masya Allah sirem ngobrol ge ngartoseun. Ada orang jabatannya tinggi beungharnya beakar pinterna kabina-bina tapi soleh. Siapa? Seperti kanjeng Nabi Sulaiman alaihi cik pangmilariakeun ayeuna profesor doktor naon gelarna nu ngartieun ngobrol sireum Pak. Rek kuliah di mana sabar tahun sakolana lah teu pati percaya mun bisa ngobrol sireum. Kanjeng Nabi Sulaiman mah sireum ngobrol gumujeng da ngartoseun. Pinterna leuwih tibatur, kekayaannya sangat berlimpah saparo dunia kagunganana, jabatanan raja lain raja biasa nu ngarajaan para raja tapi soleh. Di Al-Quran aya nu bapan kisah bapana soleh istrina soleh putrana soleh ada kisahnya, seperti kisah ramana Nabi Ibrahim istrina Siti Hajar murang kalihna Nabi Ibrahimnya soleh, istrina Siti Hajar soleh, murang kalihna Nabi Ismail soleh, bukan main. Dan itu yang diteladani oleh orang pangarti. Amin ya robbal. Ngan hanjakal Nabi Ismail dikorbankeun na teu tios, wa fadainahu bidzibhin adzim, diganti ku domba badan adzim da. Lain rajin nurutan sarua kurban-kurban mah ai contoh ti ditu domba badak ai urang neangan petot. Asal mencit we tapi lumayan nepi ka dibagikeun sa RT teh kudu ditambahan caina teh teu mah di ditu mah di Sinangas. Jadi lengkap kisah Al-Quran sehingga para ulama ahli tauhid mewajibkan umat Islam terang ka 25 nabi 25 rasul. Padahal Nabi itu 24.000, padahal Rasul itu 315. Kunaon wajib dikenyahokeun ngan ukur 25? Sebab nama dan kisahnya ada dalam Al-Quran. Di Al-Quran ada kisah manusia paling miskin, Kanjeng Nabi Isa alaihi, tapi soleh. Jadi di Al-Quran ada kisah beunghar soleh, tapi ayat kisah miskin soleh juga. Miskin-miskina orang sinang asih cantang tuh seperti Kanjeng Nabi Isa alaihissalam. Tapi Kanjeng Nabi Isa mah kesalehan sosialnya sangat teruji Pak. Anjeunna mah lamun ketemu makhluk salagi aya nu saena pasti disebut kasayanana. Seburuk apapun orang itu. Ada satu kisah Kanjeng Nabi Isa mapah sareng para muridna. Ngalangkung walungan, di walungan aya bangke. Santrina mengpun pangambung sadayana. Naon sababna? Busuk. Bau busuk menjijikkan. Tapi Kanjeng Nabi Isa mah senyum-senyum saja. Dipinta komentar ku santrina, pangarsa teu kaangseun. Apa komentar Nabi Isa? Huntuna mani bodas. Jadi selagi ada kebaikannya, yang disebut itu baiknya. Nah, eta beda jeung urang. Urang mah salagi aya goreng nama digogoreng terus. Bukan hanya orang lain. Aya ibu-ibu ngomongkeun suamina keur arisan.
pun lanjut mau kamari nyoba ke Jakarta 2 minggu dan mau oleh-oleh sesuhun bawa nanti atuh nu gitu-gitu di beja-beja kata tangga. Bapak nanti keur ngarona teh ngobrolkeun istrina lah aing mun kagok geus boga budak mah kitu pokona. Mengapa kita terlalu peka dengan kekurangan orang lain? Fa innaka in talabat muhaddabarun tasaqqat mandala di masa aqat wa manahul husna faqat lenjek abdi saur Sayyidina Ali mun urang di alam dunia rek neangan manusia nu sampurna susah sarua jeung susahna neangan kuda nu tandukan mandala di masa aqat moal mendak jalmi nu salah salawasna wa manahul husna faqat moal manggih jalmi nu bener salilana nu dawilu habainanas kehidupan insani putar silih berganti bagi putaran roda pedati kadang jalmi teh pikaresepeun sakapeung pikasebeleun ibu gaduh caroge teh sakapeung bageur sakapeung bader eta teh resiko gaduh caroge ka jalmi mun ibu hoyong gaduh caroge ulah aya cawadeunana ulah aya kurangna kuduna neangan malaikat nu keur ngaduda sugan aya. Jadi selama manusia ya begitu. Itulah sifat manusia. Hadirin hafizakumullah. Jadi orang nieling maulid Nabi bukan hanya mengingat kelahirannya, tapi mengenang dan mempelajari, membaca sejarah kehidupannya. Mengapa? Sejarah kehidupan Nabi itu manusabbitu bihi fuada. Sejarah Nabi itu harus bisa mengisi hati. Naon nu diusikeunana akidah, keyakinan, keimanan. Kabeh teh salah usik. Ai iman teh ibarat setrum, Pak. Lampu sakumaha gayana lamun strumna teu aya poe da lain lampuna nu mata hurung teh strumna lampuna gaya diukir hebat tapi turun sepanang netetet we leutik nyenet make baterai center batu baterena weu bolhabna anyar dikencelang teh can jelas mana tincakeun di mana pengkolan mana jungkra jelas. Manusia nu imanna kuat jelas mana soleh, mana salah, mana taat, mana maksiat, mana bagian kuring, mana keur batur. Jelas. Tapi lamun jalmi lempang cacaangna remeng-remeng dikencelangkeun jiga besi meunang meulem. Nah, tunggul dirarung catang dirumpak. Sugan teh nu hideung-hideung teh batu aya ditincak teh teh munding, Pak. Itulah manusia nu imanna remeng-remeng, rarasaan asa pangsolehna padahal hirup loba salahna. Rarausan asa pangtoatna pada nu loba teh maksiatna, sakapeung asa kuring pangpinterna padahal loba nu can apalna, boga kakawasaan asa kuring pangkawasana, poho padahal Allah unggul nu maha kawasa. Mengapa? Karena imannya remeng-remeng. Jadi peringatan Maulid Nabi pertama manusabbitu bihi fuadak, kudu mampu yazidu meningkatkan keimanan kita. Nu kadua ngadang dan manah teh mahabbah meningkatkan kecintaan ka Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya kitab lada langka namina al-ibda fi madaril ibtida. Di kitab itu dibahas tuntas berbagai bid'ah, tapi muqaddimahnya indah hadisnya. Fatubalil ghuraba, selamat wilujeng wahai orang-orang istimewa. Hadisnya itu di kitab muqaddimah tentang bid'ah itu al-ibda fi madaril ibtida. Lalu siapa ya Rasulullah orang yang istimewa itu? Jawaban Nabi, man ahya sunnati indama amatan nasu min sunnati. Orang yang istimewa itu orang yang tetap menghidupkan sunnahku. Kajit batur bagus areureun kana sunnah. Batur tibra tahajud we, keun we batur henteu. Caroge ngagoler
minantu nyegerek-kerek budak nu cikal ngagebrak tibra budak nu bungsu nepi ka murungkut ibu maguga kedue nu sejen sararege kuring pada cek Rasul ieu teh sunnah wudu kacai salat Allahu akbar. Itu yang istimewa. Orang lain sibuk baca WA, medsos, chat-chatan, selfie, nepi ka keur sujud ge selfie. Tahajud di tengah malam, sujud di saat sepi, cetrek, ngecup hajar aswad we ayeuna selfie. Itu mah di pangarangan. Di saat orang lain senang poya-poya makan-makan, urang mah tetep we Senin Kamis mah saum. Paling henteu 3 dinten dina sasasi disebut yaumul bayan. Orang lain medsos dan berbagai IT dibaca dikutak-atik, urang mah tetep Al-Qur'an yang kita baca. Orang-orang yang istimewa itu adalah man ahya sunnati inda mamatan nasumin sunnati. Orang yang tetap pageuh ngahirupkeun sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bukan hanya mahdoh. Mengapa? Sebab tadi kukori dibaca laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Lamna taukid, qadna taukid, kana fi'il madi triple taukid, Pak. Jadi nerjemahkeun teh hese itu. Yakin satemena kacida pisan sanya-nyana. Sesungguh-sungguhnya susah nerjemahkeun. Triple. Sungguh kacida pisan gitulah kira-kira. Artinya apa? Jangan pernah umat Islam ada keraguan menjadikan Nabi itu sebagai uswah hasanah. Ngahaja Allah ngutus Nabi teh jalmi, qul innama ana basarum mithlukum. Muhammad bisi aya nu nanya ka anjeun sari anjeun jawab, innama ana basarun kula manusia mithlukum seperti kalian. Jadi Nabi teh jalmi ibu seperti urang. Persis siga urang, taulah make persis dasar utak saeutik beda. Tapi maksud mithlukum itu Nabi itu bersifat arad basariyah. Nabi itu bersifat manusia. Nabi itu manusia. Ngahaja Allah ngutus Nabi jalmi teh supaya urang pangarengan, supaya urang sindang asih, supaya urang sadaya teu boga alasan mun teu turut ka Nabi. Nabi masa kicep sateuteup saucap sakali masa rengkak saparipola sadayana uswah hasanah mun dipicontoh pasti jadi ibadah. Nggak ada orang di dunia ini yang sejarahnya lengkap seperti Nabi. Nggak ada orang di dunia ini yang seluruh hidupnya menjadi suri tuladan selain Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukan zaman sekarang, tiba heula sok pilari di zaman Nabi Adam nepi ka Adam Malik. Nggak ada. Punten Pak, sering ku abdi didugikeun Kanjeng Nabi mah bersin wae bisa jadi contoh. Pangmilarikeun jalmi nu bisa nyontohan bersin jadi ibadah selain Gusti Nabi. Sok aya nih na televisi ibu kapunggur mah cocok eta mah iklan mix sagrib abdi ge apa. Ku Nabi dicontohan ceuk nu bersin alhamdulillah. Ceuk nu gigireunana yarhamu. Cek nu bersihnya yahdi ibadah. Ada nggak orang yang bisa membuat bersih jadi ibadah? Nggak ada selain Nabi. Jadi bujeng sholatna, bujeng tadarusnya, bujeng sujud rukukna, bersihna itu contohnya. Kangjeng Nabi tuang urang neda. Ai Gusti Nabi mah alit nyomotna, lami ngunyahna, urang mah gede huapna, gancang nyapekna. Beda saeutik. Saya punya kitab namanya Adabul Ukli Wasurbi. Itu Rasul itu tuangna bisalah sati asobi kutilu ramo. Jadi alit nyomotna. Urang mah mun aya 7 ramo dipake kabeh.
Malah punten Pak Kiai, abdi kupun buyang ti leuletik di papatahan ai tuang teh ulah gede huap tungkul tong ceplak cenah kitu. Begitu ka pondok tungkul ka karek ti huap geus imut teh baheula mah kena eblek diri mun sadaya. Di fakultas ebleksasi itulah yang mendidik kurang bisa makan comot badak gelap langsung leugit. Bisalah setiap asal. Kangjeng Rasul pamituang memujiheuna nikmat liren kurang nyiuk deui beda saeutik Pak. Kangjeng Rasul kulem urang ge sare. Ngan Kanjeng Nabi mah mameh kulem teh wudu heula, ibu mah pipis heula. Jeung eta nu diajarkeun ka barudak teh mah eta ibunya. Kade neng tong maka bobo ka dieu ka cai heula, pipis heula. Kunaon teu piwarang wudu heula. Baca kitab Al-Adhkarun Nabawi. Seluruh kegiatan Nabi pasti diawali kalimah Allah, pasti diawali doa, diakhiri kalimah Allah dan diakhiri dengan doa. Ternyata abdi kantos melakukan penelitian di daerah Pasunda, di daerah Sunda. Penelitian aliran kebatinan. Ternyata budaya masyarakat kita itu tiba heula punya budaya setiap perbuatan itu ada bacaannya. Baheula mah disebut teh jangjawokan. Keur penelitian mah ibu abdi apal 14 jajampean dah. Lamun liwat ka hulu Lebak aki abet-abet ini abet-abet di jalan di Kasampangan pulangkeun ka jalan Kasampangan ditambahan we balik ka Kurupuk. Lamun mau cuci muka cur cahya sing ulah sing putih bang balung tunggal cikitrik anjing bateri cakatrak anjing batara campak kaca meuheur belang aing tuturkeun ibu ta eta bacaanna. Neng bilih sesah milih jodoh pami dipupur bari ngadeg angkat sukuna sabelah baca 3 kali cur cahya sing ulah sing putih bang balung tunggal cikitrik anjing bateri cakatrak anjing batara campak kaca meuheur belang aing tuturkeun rusakkeun kana raraya nem jak bumi 3 kali keluar ti bumi insyaallah diudag anjing. Mobil tuh Bucan apal kursus khusus online. Jadi ternyata ada budaya manusia termasuk di Pulau Jawa di Sunda itu selalu ada bacaan-bacaannya. Amun nyiuk pare nyiuk beas dibengget heula ada bacaannya. Lamun erek melah suluh we aya bacaanana. Gubiar-gubiar banon kudri jigu kaya gunting bobotku bobot sakintal singka gunting tegel singka biti mati. Walau mereka beraja musti belah kasuluh. Saya ingin mengatakan ternyata ada budaya itu di Sunda di Jawa. Baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang memberikan contoh. Setiap rengkak paripolah anjeunna selalu diawali asma Allah dan diakhiri asma Allah. Menyebut asma Allah, menyebut asma Allah, selalu berdoa dan selalu berdoa. Ningali pamuntu dina kaca dina cai Allahumma kama hasan takhalqi fahasid khuluqi. Ayo urang mah ayo ka punten itu sampai Kanjeng Rasul bade kulemna wudu heula nyang gigir ngatuhu digajel ku panangan ukatuhu baca ayat-ayat Allah baca kalimah thayyibah baca doa. Ada salah satu bacaan Rasul ketika meletakkan tubuhnya, Allahumma wada'tu janbi ya Rabbi, aku letakkan tubuhku, aku berserah kepadamu. Asa ikhlas keneh kulem Nabi tibatan salat urang. Pendek kata seluruh kehidupan baginda Rasulullah sengaja Allah mengutus Rasulullah supaya uswah hasanah, supaya jadi suri tuladan. Peringatan Maulid Nabi tekaci dan tidak punya makna ketika tidak bisa meningkatkan keimanan dan tidak meningkatkan kecintaan. Bukti kecintaan kepada Nabi adalah man ahya sunnati indama amatan nasu min sunnati. Mari kita tetap hidupkan sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.